rombongan pengantin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda wa syukra ala ni'matillah alladzi ahadanika wa najaba alayhi wa harama syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa tabi'ina wa tabi'ahum ila yawmil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adhim. Al-ayah wa al-alam bi-muradi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba fitrati fal yastasinna bi sunnati. Kurang sadaya tiada riung gulung faham berjumlah. Kuaya nanti itu riung kurang sadaya kurang munajat ke Allah subhanahu wa ta'ala
ulah cekap ayeuna muncul kapayunkeun ka hiji pembukaan kedua insyaallah menawi aya kawasan ayat suci Al-Qur'an nunggu shalawatna anu katilu nyaeta serah terima penyerahan insyaallah engke baris dipikeun ku salah sawios anu disepuhkeun di keluarga besar mempelai pamegah kalian sarajengna panampian di keluarga besar mempelai istri salah jengka simbol terakhir bantan acara inti akad nikah insyaallah di lebat naya khutbah nikah insyaallah kami pimpin ku karena salam karun di P3N yaitu di kantor urusan agama rupina subhanas dengan kolong kana waktu berdayan acara anu nembe pembukaan alhamdulillah kadada para pasti buka insyaallah ayana bil barakah kana awasan ayat suci Al-Qur'an juga bersolawat maka budi ayah jadi insyaallah al-kadarna بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badr ya Allah bi ahlil badr ya Thank you.
bidang perurusan agama, kecamatan, imam dan teman-teman. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Anu dihormat Pak Resa Sepuh Oblai Kasepuhan Di Bakal Pangantin Istri. Anu dihormat Kasepuhan Oblai Sepuh Di Bakal Pangantin Pangantin Oblai Hadirin Pangantin Hadirin Pangantin Hadirin Pangantin Hadirin Anu sami-sami kusir-kusir seperti orang lain. Ya, anu laku utami ngahaturkeun lekupan pun dari kang rayu anu parantos masihan waktos dan sirukuri kamu diantawisna ngadugikeun salah satu sebab yang dia anu patani di acara akad pernikahan ini. Hadirin wal hadirat rahimakumullah supados kalian kula terus namung hapunten simkuring alangkungan kesepuhan di sadayana wirehna kahiji pangten di simkuring masih dina cumariyos ata atanapi palelo hapunten kasadayana nusalajengna di simkuring nyanak di atas nami sepuh pengajian sepuhkan di batal calon pengantin pengantin istilahnya anu tadi disebabku penitia penyerahan tetapi penyerahan kukituna isim kuring sekali ini langkung dibayun hapunten utami ke keluarga besar bakal calon pengantin istri anu parantos nyambut kaji simpuning tangsa kieu bahagiana kalawan cuaca ngadukung kana kegiatan urang sadaya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah moal sangem akmal seueur anu dipisan teh istilah baru dakmah ngobrol teh dah hiji kata bisa kurang singkat kene singkat badat hari wihna yang kabarokahan anu manfaat lain berkat ibu ilmu anu manfaat maksad anu utami jisim kuring ngawakilan sepuhna yang dede ajam di Tasikmalaya ubeh itu nama meureun Manon Jaya paling sisi nak gunung nak sami dia mah rata itu mah turun naik Tasik mah da sisi nu utami kahiji sejak nyanggakeun silaturahmi ka keluarga besar pangantin istri margi insyaallah kusilaturahmi ieu ngajantengkeun kabarokahan wabil khusus kanggo bakal pangantin umumna kanggo urang sadaya nu utami silaturahmi urang ayeuna pamudah-mudahan parat di dunia dugi ka akhirat tiasa kekempelan. Salajengan kedua pangantin sajabi di silaturahmi aya anu disilakeun silaturahmi sejana pungkeun janji bahwa Allah dina qodona bahwa tos ngempelkeun di antawisna dua jiwa nya eta buktosna jang dede ajam sareng si Neng Didi insyaallah takdirna sakedap di bakal ngaji pamudah-mudahan kujanji anu kapungkur dibuktoskeun ayana kodokna baheula kodarna ayana Allah maparin ka
barokahan, barokallahu lakum. Mudah-mudahan kabarokahan kedua-duanya. Utamina barokah keranu jantan keluarga besar di dua belah pihak kanana sarang kabarokahan kalau orang sadaya. Salah jengna bayutan diantawis silaturahmi ayan disebat silaturahmi etamah kemkelah keduaan nepungkun etamah rahasia kegus di istrenan kuanu jantan petugas di kantor urusan agama. Alhamdulillah secara isim kuring nyerenken kahijin tadi silaturahmi nyanggakken silaturahmi ka keluarga pi calon pangantin istri pamudah-mudahan arajena bersanam di kahijin kuring. Kedua silatur mang diantos ngepungken mun istilah tadi mah disebat dina penyerahan teh alhamdulillah aya petugas P3N bahasa lawannya pantang aya sami isim kuring sami we bakal nyanak nu eta dina nyerenkeun pun anak teh P3 P6 meureun isim kuring ka hiji nyanggakeun buktosna fisikna jang dede aja anu katinggal mah pangkasepna we di dieu mah pangkasepna komo saur sirna moal aya pangkasep-kasepna iwalti ieu pujaan hati-hati jang dede aja nya kini saur sim kuring geus sopuhna ieu kurang kali teh pangkasepna ditinggali pina fisikna jang kasep sangirana alhamdulillah mangga isin kuring nyerenkeun ka sepuh panganten istri dieu dina perkawis fisikna mungkin insyaallah make panganten istri kemah kalo si neng matos resmi fisikna. Kadua diandesna nyerenkeun teh pe anu kadua pesakna dapat kitanya eta gaduh satunya gaduh pesa nyerenkeun pepesakna sareng pangeusina mun aya tea mah insyaallah insyaallah pesakna panginten murekis ku doa murekis ku sanes kanten kasaya pesakna. Da anjeunna ge nyanak di tasik ATM. Dina ATM-na. Insyaallah. Pangitan ge ku sahibul makos disadiakeun aya BCA-na. ATM teh alat tusuk manual insyaallah. Moal diragukeun. Insyaallah pangitan ku kasukuan ge disayogikeun kanggo BCA-na ATM BCA ieu. Bab cairan alamin insyaallah aja. Mudah-mudahan. Itu panitan seja nyerenkeun kata Nabi nyerahkeun yang tawis pesakna anapon aya saalit ageungna panitan tawis katineng kadeudeuh keluarga tawis katineng kadeudeuh naon tatangi sareng katineng kadeudeuh anu janten rencana ayah anu bisa ngeli ayah mungkuh na ngeyungku dah kena jingjima uruh akan kena jingjima ayah kapal kekul kena kekul mung insya Allah eta sadayana disimpuri yang bebe sejak niat sodakoh kasih neng didi mudah-mudahan ngajan tegen amal soleh kango yang bebe ajam oke keluarga. Nu terakhir mah panginten nyerenkeun teh pe anu katilu mah paseukna. Paseukna mung isim kuring teh paseukna mah moal diserenkeun ka sepuhna. Panginten diserenkeun teh ka sieun neng ku jang dede pamitos kenging naon
STNK. Pamitos gaduh SIM, surat izin mondok nanti Bapak petugas insya Allah pangkat muakan berselami mana yang akan sariskan kena kasih ini. Kita pangkatan utami izin kurin sekali di dongkap di Tasikmalaya ke Garut kami sejak lupoko nama kan silaturahmi pamudah-mudahan ku aya na tepang urang sadaya ngajangkeun tambih-tambih wargi urang sadaya ti dunya tumparak dugi ka akhirat jaya sareng sanes kantenna nu diserengkeun nu diserahkeun ek itu fisikna pesakna pasikna sanes kantenna pamudah-mudahan ngajangkeun tamanfaatan khususna kanggo mempelai kanggo panganten umumna kanggo urang sadaya utami kanggo sepuh-sepuh pamudah-mudahan uge sabadana diakad tikahan ngajangkeun doa urang sadaya pamudah-mudahan urang deudeul doa urang sadaya pamudah-mudahan dina akad pernikahan ngajangkeun akad tikahan istilahna sakinah mawaddah sinarang dipimuhan ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala pertikahan an awal tuh dugika pertikahan an lahir paras dugika akhir ngajarkan kebuktos tawis urang tanda babakti ka Allah subhanahu wa ta'ala kita di antawis itu panggilan bangsa isim abdimu sekali dihapunkan tina bahasa nakira sopan oge kirang perlente tebakal itu perlente tina bahasa na oge tenang te istilah ayah sopan santuna kasar tina bahasa na hapunkan ke keluarga panganten di dia panginten tadi nupoko nama isim kuring sarombongan yete sanes nao sanes sasaha tadi nama damasing itu diantar kejar ajam telu dengan sorangan ogena dap biasa mu nawiskan bahwa jang ajam teh gaduh keluarga nya alhamdulillah anu ngiring sadayana kadieu teh keluarga wargi-wargi nasadayana nya teu aya anu sanes wargi-wargi nasadayana balas naon hoyong terang hoyong ngajajabkeun ku sara lahiriahna hoyong ngajajabkeun ku sara doa utamina kajang-kajang kita mangsa teh dialetkeun teh lain sanes naon na naon tapi hoyong terang hoyong terang oge sejak ngaduakeun ti kacatetan kaeun panginten sakitu anu poin anu utamina mah isim kuring sakulawan hida moal tangtos naon moal seru dipisana tadi teh angkat buteh merna naon kobla subuhnya tetasan subuh kobla sebeuh nah mulih teh panginten dia hayang naon kobla duhu ba'da dahar jika anak mah meureun dan kobla duhu ba'da dahar panjang itu panjang hapun dan dinasaneskan tengkat kirangan telepatan dina bahasa sarang tata kramana pemuda dan sebagainya ngajangkan kita manfaatan da'ayun mahnon petugas parantos saya urang non nyakseni karena kelancaran non akan berpikiran hadanallah wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila khairi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh nun kan wajah dede Bapak Jena di telepon para sepuh sadayana para dos kesihan kasayang katuan kebesar yang erat untuk mengasih kedua pesan ke Allah subhanahu wa ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Nanti api nikah ke Erna, ya, bapak yang tak kemasukin, ya,
itu dan bagaimana nanti abdi nikah karena kita membedah tekniknya bedahnya langsungnya tapi nanti abdi nikah topiknya kemana nguping kontan langsung nanti abdi nikahnya ya kontan konferensi mulanya konferensi mulanya orang rek ibadah ya teknya so boro-boro jamin malaikat penyaksian dan setiapnya di mana mungkin kontan langsung nabi abdi nikahnya ya, kontan kontan grogi bos. Yang dede ajam akan nikahkan anjir anu tegas akan anu wasana erna binti almarhum Bapak Hendra kelawan mas kawin mas satu utang dibayar nanti anu nikah kaneng erna kuta tegas Bapak Hendra almarhum kelayan nanggo mas kawin mas satu gram dibayar kontan. Nah. Desa. Sampai
lah di luar. Kadinya langsung Pak Haru. Tadi di syarafnya. Benar-benar dari kamatan itu di cicak. Thank you.